Eta painten perkawis ilmu fikihnya, tapi sedikit dengan eta kita sekuring harapkeun ke sabarana eta nyuwunkeun dibahas dina masalah eta keutamaan salat berjamaah. Artinya magi Rasulullah SAW kantosna nuringakeun sahur kangtung Rasul teh pan ulah anjeun ngajawab salam atawa mere salam ka orang Yahudi. Orang Yahudi teh kumaha nya mangga supados diterangkeun dina masalahnya eta salat berjamaah kautamaanna. Kita mangga waktu sareng tempat ditalakeun ka mantena sautama utamina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Asallahu wa yaz'ala bainakum wa bainal ladzina 'adaitum minhum mawaddah wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Is'al bi qalbi mau'izatan fil hamika wa rasydan fi taufiqika ya wafi ya man la taufiqu illa indah wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-ayat. Para hadirin, para bapak, para ibu anu kusim kuring dipihormat, alhamdulillah dina wengian ayeuna sapertos biasa rutinan urang sadayana di Masjid Al-Amin dina raraga milari ridho Allah ngalapungan ieu talabul ilmi disambung ku talabul ilmi sabadana urang parantos beres roes dina ngalaksanakeun ibadah salat maghrib. Para bapak pangitan alhamdulillah nu hadir di ieu tempat istiqomah berjamaah di masjid. Insyaallah ke urang bahas tadi sesuai dina panyuhunkeun ti Pak Ustad datang, urang bahas sakedigna kautamian dina salat berjamaah terkhusus kanggo pameget. Oke para ibu anu senantiasa hadir dina ieu saat dina ieu waktos masih kana istiqomah ngalangkahkeun sampean ngepatkeun panangan di bumina masing-masing. Taya sanes panginten kanggo memperingan kewajiban suami dina ngailmuan para ibu sadayana anu mudah-mudahan wasilahna ku dongkapna para ibu sadaya ka ieu tempat ngajantenkeun hiji wasilah para ibu sadayana janten istri-istri anu solehah. Monggo Allah Subhanahu wa taala calon surga bidadari surga anu jadi panutan urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, sataacana kana isi pangawasan sapertos biasa panginten urang kuatkeun urang tauqidan niatan dina manah urang sadayana urang itikaf di ieu masjid tadi diniatan kanggo milari ridho Allah sangkan ilmu urang nu dikenging dina ayeuna kenging kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Ilmu nu berkah teh ilmu anu senantiasa dianggap dimanfaatkeun dalam kehidupan sehari-hari. Apalagi anu bakal dibahas ku simkuring khususna nyaeta pangeling-eling kanggo simkuring berkaitan sareng ilmu fikih. Ilmu fikih anu senantiasa dianggap dalam kehidupan sehari-hari terutama berbagai macam tentang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa bihadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Niat abi i'tikaf di ieu masjid sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin rahimakumullah,
Para bapak, para ibu, urang hanca deui tina ilmu fikih anu kamana kauninga ku para bapak sadayana kamari tos dibahas pangta bagian simkuring. Ternyata ilmu fikih teh hukumna fardu ain. Ilmu fikih, ilmu akidah, ilmu akhlak, ilmu tasawuf hukumna fardu ain. Makanya alhamdulillah para ibu mah sok rajin dongkap ka pangaosan gitu nya. Kade anu hasil tina pangaosan berbagai macam ilmu teh tadi intina kedah dianggap, kedah diaplikasikeun, kedah diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ulah nepikeun ka ilmu ngabeulitan ka urang sadayana. Innamal katilmal ilmi malunun. Jalmi anu nyumputkeun ilmu hartosna teu dimanfaatkeun ilmuna ngan bertengger dina memori, dina kepala atanapi uih barho gitu nya, pulang poho. Saleuheung lamun pulang poho ieu apal kana ilmu tapi teu dilaksanakeun, teu dianggota, eta nu jadi dosa mah gitu. Ukituna mangga urang sadayana sok sanaos ngan sakedap ceuk paribaosna ngan ugi ka isya ngan 30 menit pangintennya. Tapi insyaallah ketika ibu bapak tiasa ngamalkeun ta eta ilmu nu berkah teh gitu. Sok sanaos urang caket pikiran masjid DKM deket ka masjid dan ujarahna duka kamaran aya gitu. Duka tepurun gitu nya nu deket ge kadang-kala nya sok tepurun panyawatna eta dina milari ilmu di antarana ibu bapak. Urang lajeng tina syarat ngamakmum kamari teh. Ayat 11 para ibu para bapaknya dina kitab Sapina nembe kadugikeun 7. Nah, 7 kali elap teh terutama dina prak-prakanana urang 19. Anu kadalapan wasaminaha jeung ari nomor kadalapana eta ayan wiyal qudwata aw jama'ata saur kitab. Nyaeta nganiatan si jalma al-qudwata kana berjamaah awil jama'ata atawa kana berjamaah. Jadi kewajiban si makmum kedah aya niat ngamakmum, awas. Kedah aya niat berjamaah. Maka dina lapan niatna usolli, contoh tadi pada maghribnya usolli fardhol maghribi salasa rakaatim mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala. Ta kalimat makmuman teh wajib kanggo si makmum. Sehingga posisinya bisa sah berjamaah lamun eta makmuman dicana. Namun catatan ibu bapak nutos kalangkung berkaitan dengan lapat usolli ngucapkeun kulisan eta mah hukumna sunnah. Walaupun simkuring asa teu setuju jeung anu ngabid'ahkeun sagala. Memang leres dina ucapanana sunnah. Dikuatan ku ulama-ulama fikih teh meh naon aya lapat usolli teh terutama Imam Syafi'i ameh urang mendekati kehusuan dalam salat. Sabab dina wajibna perkawis niat mah dina hate. Teu ngucapkeun usolli ge sah. Namun lamun urang ayeuna jeung Imam Syafi'i, Imam Nawawi lamun ngucapkeun usolli kenging pahala sunnah supaya ngadegedkeun kana husuk ngahadirkeun hate. Piraku lamun geus aya usolli na bibir hate masih ka mana mendi ceuk Imam Syafi'i, maka hukumnya sunnah. Sehingga ibu bapak ketika berjamaah dina hate berarti wajib nganiatan makmum. Niat abis salat fardu asar 3 rakaat, sampai fardu maghrib 3 rakaat ngadep ka kiblat makmum karena Allah taala dina hate teh. Ta lamun teu ngucapkeun makmuman atanapi makmum dina hate, maka salat berjamaahna teu sah. Teu kenging pahala salat berjamaah ke orang bahas seperti kumaha kautamaan. Ari imaman nu tos dipayun sunnah ngucapkeun imaman imamah, tapi makmumah wajib ngucapkeun makmuman. Ari ibu-ibu makan sering di buminya. Nah, cekape adaan lillahi taala. Usolli fardhol isya'i arba'a rakaatim mustaqbilal kiblati adaan lillahi taala. Sebab menyalira munfarid. Terkecuali ibu berjamaah sareng caroge atanapi murang kali pamaget ibu dipayun jadi imam. Di masjid engke urang tos beres pangaosan aya berjamaah salat isya kade ulah dianggap remeh. Eta niate kan termasuk rukun salat. Di mana-mana rukun sifatna wajib anu bisa ngesahkeun kana ibadah teh aya rukun salat. Dia tawisna niat. Nah, jadi tesah berjamaahna lamun posisi si makmum kaliwat niat dina berjamaah. Nah, hati-hati ibunya bapak bisi ayeuna dan terang panginten dihampura ku Allah.
Aya nama wayahna tos diterangan tina hukum dina kitab Sapina, maka posisina ketika berjamaah wajib bagi si makmum ngucapkeun makmuman atanapi niat berjamaah. Karena posisina berjamaah. 8 tanya. Teras anu nomor kasalapana watasi'a ayyatawaffaqa nadmu sholatihima. Nyaeta posisi salatna imam jeung makmum kedah posisi anu sarua dina kaifiyahna. Awas, maksudna kieu posisi salat si imam, contoh imam salat maghrib, makmum ge kedah salat maghrib. Tapi berbeda jeung pertarosan anu tipaeun ditaroskeun ku sapalina bapak-bapak, kumaha lamun si imam teh keur salat sunat. Jol teh makmum masbuk datang we gitu nya, makmum karek datang maksudna malin makmum masbuk. Posisina eta si imam teh dijadikeun imam teh keur salat sunat, sanes salat fardu, ta eta mah sah. Lamun si makmum teu apal eta si imam teh keur salat sunat, teu naon. Ngan lamun kieu contohna teh posisi kaifiatna beda, si imam teh keur salat gerhana atanapi keur salat jenazah, pira ku teu apal ka salat jenazah kan aya mayit di bareupnya. Ikut teh berjamaah teh eta mah teu sah, sok sanajan teu apal oge. Kedah diwartosan engke ku imam bahwa posisina keur salat gerhana, karena kan beda aya salat gerhana mah posisina seperti salat Jumat, aya khutbah heula ngan salat heula terus khutbah. Aya gerhana mah ari salat Jumat mah khutbah heula terus salat Jumat, seperti salat Idul Fitri, salat Idul Adha khutbah salat heula terus khutbah. Ari Jumatan mah khutbah heula terus salat gitu. Ta eta posisina kedah sami. Komo posisina apal si imam teh keur salat naon, maka makmum lagi kedah apal, terutama makmum masbuk. Ari makmum anu ikut-ikut bareng mah pira ku teu apal, da babarengan salat nanti awal gitu nya. Atanapi contona salat nuju salat jamak qashar pek si makmum dongkap posisina teu apal, ieu teh keur salat jamak qashar masih tetep sah. Da kaifiatna mah sami ngan hukum perbedaanna ari jamak mah digabung, ari qashar di ringkas. Tah lamun apal mah teu kenging, lamun teu apal teu jadi masalah. Nu tadi nu perbedaan nu teu kenging teh berjamaah lamun beda kaifiatna, seperti salat jenazah beda kan jeung salat fardu biasa. Aya salat jenazah aya ruku teu Bu? Teu aya. Da ibu-ibu pasti jarangnya. Jar osok ngiring salat jenazah Ibu. Teu naon nya. Bahkan salat Jumat ge teu naon Ibu ngiring. Ah ayeuna yang salat Jumat mah salat duhur mah enggak. Ngan di urang di Indonesia adat istiadat biasana teu salat Jumat dan tos dicontohan di payuna salat zuhur we. Di Mekah Ibu mangga, Ibu umroh, Ibu naik ibadah haji, ternyata perempuan ikut salat Jumat. Kenging ngan teu wajib. Teu jadi masalah. Terjadi masalah ikut Jumatan ge. Jumatan mah 2 rakaat, salat zuhur mah 4. Ngan tetep sebenarnya mah Jumatan ge 4 rakaat teh 2 deui digentos ku khutbah 2 kali. Matak Bapak punten nya ketika khutbah teu kenging ngobrol, teu kenging main-main. Kan eta teh diwartosan ku muroki. Faida soidal khatib ala mimbar fala yatakallam ahadukum famal yatakallam faqad lago. Lamun dibahasakeun makana muroki lamun tiasa mah nya masukkan di simkuring bahasana bahasa Arab terus sunahkeun eta hadis teh. Ketika si khatib naik ka mimbar maka ulah ngobrol. Eta da berenang naon eta teh hadis Bapak. Muroki teh hadis. Diucapkeun ngabejaan ka jamaah. Ketika si khatib naik mimbar, naik kana mimbar, maka cicing ulah ngobrol, ulah main-main. Maka lamun ngobrol main-main, papat lago, maka heureuy ta Jumatanna amal kenging pahala ti Allah. Sabab eta 2 rakaat pengganti salat zuhur. Gitunya meningkani cek paribasana sare daripada heureuy ngobrol mah parugu. Atanapi main HP keur salat Jumat main HP, keur khutbah main HP. Sarua eta komunikasi walaupun bentukna WA, atanapi ningali TikTok keur Jumatan. Menang wayahna nya kecuali ngajawab khatib ketika mendengar atau mengucapkan khatib asma Rasulullah kenging sallallahu alaihi wasallam eta mah sanes ucapan main-main. Atanapi ketika imam ngadoa bilang
amin, atau nabi khotib ngabilang amin, doa amin, eta mah kenging. Di luar eta wayahna cicing kupingkeun ketika khotib keur khutbah. Dina pada ayeuna jelek-jelek lagi menikene sare ngan makruh teu kenging pahala sunnah. Tetep Jumatana jadi angsal, sarena ulah ngagoler. Alamun ngagoler mah batal kudu wudu deui. Nyarande kade nyarande ge bisi mukal yang tai gitu. Lamun muka birit posisinya kan batal wudu. Karena ketika dina kitab sapina terus kalangkung ketika soca perem tah bujur mah muka sok teu percaya mah ibu. Tinggalin carogeng ke. Ek diteliti mah gitu. Matak si jenazah ibu pengurusan jenazah sunat lubang-lubang teh di cocokan ku kapas, terutama ieu pirit tah. Kageun saalit teu bersih dina ngombahkeun jenazah keluar ke kotorna. Sabab muka we, kembung muka si birit teh muka. Karena posisinya matana tertutup. Itu dalam sebuah hadis. Matak sunat kata Imam Syafi'i ketika jenazah lubang-lubang teh ditutup ku kapas. Pilih teu bersih jenazah diurusna, kete kagojog saeutik langsung keluar kotorna. Komo anu pupusna syariatna teu maksudna jag-jag keneh, pasti kotoranna banyak gitu nya. Masing tarapti dina masalah urang salah sawiosna dina ngajalankeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ta eta panginten para ibu nembe salapan. Jadi lanjut deui nomor 10 sareng 11 berarti. Urang lajengkeun berarti ayeuna kana pembahasan nyambung saresna mah bagaimana keutamaan urang ngalaksanakeun salat berjamaah. Walaupun ieu saresna pernah dibahas usim kuring teh ngan meureun bisi hilap deui. Da kitu ari ilmu mah nya beunnya sering urang diobrolkeun ka emut-emut teh oh geuningan nu baheula geuningannya kitu nya. Oh. Da sim kuring oge Ibu termasuk guru-guru sim kuring nu ngaos ku sering disampaikan ilmu apal teh dan jika nama hasil pasantren tadi amalkan kieu paroho deui beku deui da ku diamalkan ilmu bertambah teh ku dipraktekeun ku diamalkan walaupun saalit diamalkan mah bertambah sim kuring ge maca-maca deui ya teh persiapan ngisi dasin salah ngisi materi teh persiapan heula oh ayeuna jadwal di dieu muka kitab deui bisi nu disampaikan teh salah lamun salah dosa hukumna teu meunang gitu nyampikeun nyasar gitu nya aturutan ge jadi sedekah jariah anu salah berarti itu sades-sades dina kautamian berjamaah nu pertama urang kedah uninga hukumna berjamaah sapertos kumaha terutama para bapak ye ai para ibu mah kan biasa-biasa bahkan utamina para ibu mah lamun teu aya kajian kieu mending keneh di bumi di kamar nyieun musola nyempot tapi khusus para lagi salat ulah acak kadut komo budak leutik makan pipis di dinya bisa jadi najis nyieun we jeung urang mah nya sagewok tak kanggo naon musola tempat salat tapi kanggo pamaget wayahna walaupun hukum utamanya sunnah muakkad tapi ieu diguar deui dina hukum salat berjamaah sunnah muakkad bagi pamaget ternyata Imam Syafi'i jumhur ulama nyunahkeun muakkad teh dulu posisi sedang ayeuna non saalit masjid da sieun ngabudal jamaah maka hukumnya sunnah muakkad secara fatwa jumhur ulama tapi aya deui nu nyebatkeun hukumna wajib bukan sunnah muakkad lagi wajib berpatokan karena ayat Al-Quran warka'u ma'arokiin rukulah kamu bersama orang-orang yang ruku eta teh perintah salat berjamaah namun penafsiranana tidak fardu tidak wajib karena ada fatwa jumhur ulama sunnah muakkad kade ulah kena sunnah muakkad dimanfaatkeun ku bapak-bapak ada sunnah ieu geus we salat di imah ulah kitu lamun urang ngaheureukeun kana dalil walaupun posisinya sunnah muakkad urang aya di bumi nuju nyantai nuju teu aya rukhsah maka posisinya tetap jadi dosa ngenteng-ngenteng karena syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan jalmi anu ngenteng-ngenteng karena syariat Rasulullah dijamin di akhirat engke meuli aku umat Rasulullah kan urang hoyong diangkeun umat orang teh urang yang diangkeun umat akhir zaman urang teh anu mana dina hadis umat akhir zaman teh bakal pangpayuna di antara umat-umat para rasul ketika berbaris berbanjar kanggo masuk ke surga. Jadi umat nusanes mah belakangan Bu. Walaupun orang terakhir umat akhir zaman teh terakhir di dunia
tidak ada lagi umat setelah orang, maka posisina tetap orang teh diistimewakeun ku Allah. Sabab naon? Sabab janten umat Rasulullah lamun diangkeun ku Rasulullah. Lamun henteu nya urang lebar atunya. Makanya manfaatkan terutama para bapak di antawis anu dicontohan ku Rasul, beliau tidak pernah tinggal sholat berjamaah memberikan contoh kepada para sahabat. Walaupun Rasul nuju detik-detik terakhir badai pupus nuju teu damang. Cuman anjeunna nyerahkeun imam ka Abu Bakar As-Siddiq, beliau tekiat tapi ikut berjamaah detik-detik terakhir ketika beliau sebelum pupus. Jadi teu aya dicarioskeun Rasul salat di bumi, walaupun nya rumahna nyorondoi tina Masjid Nabawi. Tah anu janten makam Rasul teh bekas rumah Rasul. Kadieuna Masjid Nabawi. Ayeuna kan diperluas. Sabaraha hektar ayeuna luasna itu Masjid Nabawi. Maka makam Rasul eta teh tilas bumina Rasul. Anu aya 4 makam di dieu nembe 3. Nu Rasul teras Umar bin Khattab teras hiji sa Abu Bakar Siddiq, tah hiji deui kanggo Nabi Isa dina hadis mah. Dikosongkeun hiji deui, Bu. Nyata kanggo Nabi Isa, kan Nabi Isa masih jumeneng. Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Khidir, Nabi Ilyas. Nu masih jumeneng teh. Nganu bakal diutus ka bumi dina hadis mah Nabi Isa diutus ka bumi. Lain pikeun bikin umat baru sanes, pikeun menyelamatkan atanapi membunuh Dajjal, tanya membunuh Dajjal supaya alam dunia tentram aman. Diantawisna eta. Ta nembe tos ngabunuh Dajjal, nembe Nabi Isa bakal pupus. Tadi makam kenana di dinya, dicaket makam Rasulullah dina hadis mah. Pasti eta mal bohong da ucapan Rasul. Ngan meureunnan buka iraha wallahu alam. Da urang ge posisina teu apal ciri-ciri kiamat teh sok sanaos tos seueur ciri-ciri kiamat. Ngan turunna Dajjal duka iraha. Secara hadis pasti eta terjadi. Anu kahiji hadirin rahimakumullah, ketika posisina sunnah muakkad, maka kenapa dikatakan sunnah muakkad bahkan mendekati wajib? Karena di dalam sholat berjamaah ada keutamaan yang sangat luar biasa. Keutamanya terutama dalam hal bagaimana menggapai kehidupan dunia dan akhirat. Orang yang senantiasa melaksanakan istiqomah sholat berjamaah di masjid bagi laki-laki, maka posisina yakin janji Allah melalui Rasulullah mual kakenaan ku sifat pakir jeung gelisah dina berbagai macam kehidupan. Kan ibu bapak sadayana nuku Allah diturunkeun ke alam dunia ujian berupa naon wae eta teh aya obatna. Innalikulli da'in dawaun, setiap penyakit aya obatna, baik secara fisik maupun secara non fisik. Fisik merenang orang tedamang naon gitunya, kolesterol dan sebagainya aya obatna, orang kedah ikhtiar ngan kedah dibarengan ku kasabaran. Sabab eta nu matak orang diangkat derajatna ketika tedamang teh lamun sabar kamari dihapus dosana ku Allah Subhanahu wa taala, jadi kiparat dosa. Di antawis panyawat cawa Rasulullah lamun sering sakit maka obatnya banyak puasa sunnah. Ibu Senin Kemis atanapi ayamul bid pertengahan bulan atanapi di bulan-bulan tertentu dina bulan Islam. Ayeuna orang bulan naon? Bulan Safar teu aya kahususan. Man Senin Kemis mah tetep pasti aya. Atanapi ayamul bid ayeuna kaping 10-nya. 10 bulan Safar. Ta kaping 13, 14, 15 sunnah puasa. Bahkan di bulan Safar aya rebo wakasan. Tah ieu simkuring berkewajiban nginformasikeun rebo wakasan. Memang posisina teu dicontohan ku Rasul. Ngan di rebo wakasan teh aya identik sareng ulama besar ahli mukasafah. Sebelum terjadi penjajahan Belanda di Indonesia, si ahli mukasafah ieu bahkan disebut nawaliullah ningali turunna panyawat sampir 320.000 penyakit diturunkeun di Indonesia. Akhirnya ngayakeunlah sebuah doa zikir bersama doa, bahkan nu terkenal aya salat sunat tolak bala. Terus nyieun ada manon doa nya ngalangkungan nu disebut isim teh lebetkeun kana cai eta ngan saukur syariat Ibu. Tetapi secara ilmu tauhid lamun ieu tradisi budaya
tradisi dan budaya ketika tidak keluar dari akidah, mangga laksanakeun. Das bulan mas sadayana ge sae, sedangkan bulan Sopar teh sok disebut bulan sial ku orang zaman jahiliyah baheula. Urang tekenging beritikad oh bulan Sopar teh bulan naas, bulan goreng, ulah angkat-angkatan, ulah ieu santet sanes. Sae sadayana ge ngan kumaha urang. Ngan kalaresan pada waktu itu ulama besar di Indonesia, Syekh Abdul Hamid ningali terjadinya wabah penyakit yang luar biasa dan penyerangan penjajah Belanda. Akhirnya beliau sebagai seorang ulama mengadakan doa bersama ngalangkungan eta disebut Rebo Wekasan. Rebo terakhir di bulan Soparta ayeuna masih kene di tradisi ieu sapalih orang sok ngalaksanakeun. Boleh asalkan tadi teu kaluar tina akidah. Hiji urang teu kenging beritikad bahwa ieu Sapar teh bulan goreng teu kenging. Sae ngan urang di dinya aya tradisi anu mulia nyaeta ngadoa ka Allah, nyuhunkeun ka Allah tina berbagai macam panyawat nu bakal diturunkeun ku Allah anu posisina urang teu apal panyawatna naon wae. Sabab eta mah rahasia Allah. Dina eta boleh jeung urang dina Fathul Muin tiasa. Urang nyeratkeun naon seperti bismillah diseratkeun tapi nganggo tinta zafaron, sanes tinta biasa model tinta anu urang dianggo nulis, bahaya eta mah kana tubuh. Tinta zafaron teras ditinju ku cai, teras dieueutkeun eta memang aya tiasa menurut sebagian ulama. Dalilna dina kitab Fathul Muin. Asalkan teu kenging beritikad jadi jimat potong. Atanapi isim dibawa ka mana jadi jimat teu kenging. Ieu mah wasilah hakikat nama tetap minta ka Allah ngalangkungan barokah tina ayat-ayat Allah. Sok sanaos sifatna panginten benten jeung posisina orang-orang yang memang beritikad bahwa ieu teh memang taya ti Rasul memang taya. Aing ngadoa mah diparentah ku Allah oge. Ngan carana kana ini tradisi boleh. Tradisi yang digunakan budaya di Indonesia contohnya anu menjadikan budaya kebiasaan selagi tidak keluar dari akidah itu boleh hukumnya. Apalagi di dalamnya ada unsur-unsur ibadah, berdoa, silaturahmi, salat. Ngan salat tolak bala memang teu aya hadisna ti Rasulullah. Tah sok sebagian dibelokkeun deui ku ulama sebagian udah we ulah salat sunat tolak bala tapi salat sunat hajat. Karena hajat mah dicontohan ke Rasulullah nyuhunkeun ka Allah tina berbagai macam perlindungan. 4 rakaat eta teh Ibu dina Rebo Wekasan teh kaping 13 September dina Falakiyah 13 September ayeuna 2023 bertepatan dengan Rebo Wekasan. Atanapi sok dipasieun ku ustad-ustad naon? Ya asupkeun kana cai sunatnya. Isim teh eta teh kalimat-kalimat Allah Ibu. Kalimat-kalimat Allah teu jadi masalah. Dapatkan kana sumur baheula mah nya sim kuring nuju alit ku sepuh sok dicacana ka masjid teh nyanak teko nyanak cai dina teko disimpen ngadoa gitu nya teras dipasihan isi miji ewang didapatkeun kana sumur atau nepi ka jamban kana bak mandi dianggo tetep niat mah urang mencari keridhaan Allah kanggo naon syariat tetep da Allah kan urang berenang ikhtiar ku doa ngalangkungan eta ayat-ayat Allah gitu. Ayata Ibu dina sakedik urang dina bulan Sopar ayeuna. Jadi lamun seueur sering ting sakit urang seueur saum sunnah. Tak percaya mangga Ibu buktoskeun. Karena ini hadis Rasulullah. Kemudian yang kedua kata Rasulullah kalau sering wajah gelap dalam arti supaya orang termasuk para ibu, para bapak inner beauty-nya kelihatan. Non istilah nama sanes ku make up gitu nya. Cerah si wajah teh. Katingali walaupun hideung jeung paribasana teu hideung gentel teu hideung maleukbeuk kitu nya tapi aya sinaran maka sering banyak salah satunya salat sunat tahajud. Nah, Ibu make up anu murni ti Allah daripada orang ratus juta ratus ribu miliar make up lipen dan sebagainya bukan berarti nggak boleh tapi itu yang dicontohkan oleh Rasulullah buat para ibu-ibu terutama yang sering bermake up. Kalau bapak-bapak jarang Pak ya apalagi sudah tua kayak gini jarang bermake up. Sok Ibu mah sering tahajud salat sunat qiyamul lail bangun jam 3 bangun jam 2 bangun jam setengah 4 ngadeheus ka Allah nyuhunkeun ina ngalaksanakeun ibadah ka Allah sesuai dengan perintah Allah. Saeureun istighfar gitu. Teras lamun hati sempit, sulit ka batur teh. Hati sempit, maka posisinya sering banyak membaca Al-Qur'an.
Karena itu teh diuji ku Allah. Urang jarang baca Al-Qur'an pasti gitu. Ningali batur sukses teh keheul dina hate teh. Berarti salah satu obatna seringlah baca Al-Qur'an. Lamun orang sering baca Al-Qur'an ala tatma'inul qulub, hate teh jadi tenang. Ningali batur sukses alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Orang diuji sabar. Eta teh karena hatinya bagus. Kalau hatinya sakit pasti ningali batur sukses teh geuleuh. Aya ngaruksak, iri dengki, hasud muncul. Padahal kan batur anu suksesna urang anu gering gitu. Gara-gara mikirkeun kasuksesan batur. Ulah dipikirkeun kasuksesan batur mah mun bisa motivasi jadi turut kurang nurutan, tapi dengan cara yang baik. Bersyukur doakeun nya. Batur nu senangna urang nu gering kan kada sakit. Eta teh akibat penyakit hati. Tatangga maju dukung, urang doakeun. Ku doa teh kan kembali deui ka urang. Lamun urang doakeun jelek kembali deui ka urang kena. Nauzubillahi min dzalik. Nah seperti gitu mah pasti Bu kana badan teh jadi sering sakit lamun urang banyak penyakit hati kepada orang lain. Karena rasa tidak suka dan sebagainya. Biasanya kan diawali ku teresep biasanya. Ningali batur sukses wah jadi obrolan naudzubillahi min daliknya. Eta memang tos sifat manusia anu diiwaswisu pisudu anu dibisiki ku setan. Sabab setan punya dendam. Punya dendam ka saha? Ka urang, ka anak Adam, cucu anak Adam. Dendam kebal. Batangna sering baca Al-Qur'an, sering zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingin bahagia salah satunya istiqomah salat berjamaah bagi bapak-bapak. Ingin berkah rizkinya perbanyak atau istiqomah melaksanakan salat berjamaah. Jangan takut Bapak Ibu, rizki itu sudah diatur oleh Allah. Sok tingali ibu tukang dagang di pasar ngararendeng, anggar we dirizkian ku Allah. Daganganna sarua gitu. Anggar dirizkian ku Allah. Ngan orang tetap pada aya ikhtiar. Kada ikhtiar termasuk salah satu ikhtiar jalur langit di dunia nyata orang kada istiqomah salat berjamaah bagi laki-laki. Ulah ngaraos minder bapak pekerjaan nangan kuli, beda jeung batur ke kantor nganggo dasi, tapi bapak istiqomah salat berjamaah ke masjid istimewa di hadapan Allah. Sok sanajan jeung syariatna kuli bangunan cek syariat punten. Kuli macu dan sebagainya kasar gitu. Tapi rajin istiqomah salat berjamaah ke masjid, dia yang terhebat bagi Allah. Dibandingkan jeung orang-orang yang berdasi di atas para pejabat nu korupsi lebih keneh mulia jalma anu jeung paribasana pandangan orang mah biasa-biasa tapi dia mampu istiqomah salat berjamaah di masjid, maka dia pandangan lebih mulia munggu Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan lihat pekerjaannya. Tapi kumaha orang perang di dunia ini gitu. Dari dunia mah gitu ibu bapak. Dikejar-kejar terus semakin jauh gitunya. Semakin jauh ulah riweuh ke dunia mah. Urang karasa imbang antawis perintah Allah jeung bagaimana melaksanakan perintah Allah tersebut dengan istiqomah. Kalau nggak percaya buktikan bapak. Nya karaos musim kuring penten tahadus binikmat. Sok sanaos sim kuring honorer gitunya. Gajingan sakit, can nikah gajingan 125.000 per bulan. Menuju tahun sabar tahun 2009 sim kuring ngajar. Dan can aya rezekina tadi nama niat yang menjadi PNS tapi disyukuri we. Geuningan teu PNS ge bisa hirup gitu. Bisa ngambil komplek dari rumah di dia gitu nya. Anggar we di rezekian sugan semasa hidup sim kuring sampai rumah tangga ayeuna anak tos 2, sugan nyusahkeun kolot nganjuk ka hutang teu kecuali ieu nyicil rumah gitu nya. Tapi kabayar we teratur terus ayeuna tos bade 6 tahun. Aya we rezekina teh gitu nya. Sabab dinikmati, disyukuri. Lamun orang ayeuna sulit dina rizki salah sawiosna berarti kuncina dina salat kurang tepat. Apakah dina salat berjamaah nah masih kena hese. Ngamilari di situ asa hese gitu. Kaditu kadieu teh asa ripuh, tah berarti perbaiki salat. Gitu. Eta jalur langit Bapak Ibu melalui salat berjamaah di masjid bagi laki-laki. Dan ada keutamaan yang sangat luar biasa, pahalanya 27 derajat. Sholat sendiri di rumah atau di mana saja sholat sendiri posisinya cuma 1 derajat. Ngabandingan luar biasa 27 kali lipat kurang ibadah ketika sholat berjamaah di masjid. Maka bapak-bapak wayahna udah tah. Da urang teh meureunna salian ti milari doa Allah teh kan aya ganjaran yang dijanjikeun ku Allah. Semakin orang banyak berjamaah berarti pahala orang semakin berlipat ganda.
Teras tabungan di akhirat, jalmi anu istiqomah salat berjamaah di masjid, maka ketika pupusna yakin husnul khotimah. Lengkapna malaikat Israil teh kamari teh turun ayat dina surah Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Ku Allah teh dipapa ku malaikat Israil bari penuh suatu pengharapan yang sangat luar biasa. Gara-gara salah sawiosna salat berjamaah di masjid, dipermudah locotna ruh tina tenggorokan hartosna maut atanapi pupus dalam kondisi keadaan husnul khotimah. Tak percaya buktikan Bapak, mangga dipayung. Lamun sok berjamaah kan aya waktosna eta mah ulah sieun nya. Ulah sieun aya waktosna duka iraha, duka simkuring heula panginten, duka para bapak dia teu milih usia, muda, tua, eta mah tos janten jatah, pasti kepastian di Allah Subhanahu wa taala. Teras begitu dangkapna malaikat mungkar nakir bade naros, maka dipermudah ku amal salat berjamaah. Cicing maneh duh atanapi jasad nu di kuburan keun simkuring anu ngawalar kana pertanyaan malaikat munkar nakir ceuk eta amal salat berjamaah dipermudah para bapak sadayana, maka tidak terjawab pertanyaan malaikat munkar nakir. Di mana-mana teu kajawab kan dina hadis digendir ku gada malaikat bisa nyungsep 7 lapis bumi ketika satu kali gendiran. Teu bisa ngajawab dia cabut di terus we disiksa sampai hari kiamat. Naudzubillah min, kecuali malam Jumat remisi ti Allah, sarang sasi Ramadan sabulan remisi ti Allah, sugan we aya sedekah jariah ngalir ti putra-putri soleh anu soleha anu masih gede cuman nang tah eta pengharapan jalmi nu tos moal teh kitu, doa jalmi anu soleh atanapi nu baik berbentuk sedekah dan sebagainya. Teras anu salajengna begitu yaumil ba'as diangkat dihudangkeun ku Allah, maka orang-orang yang senantiasa istiqomah salat berjamaah di masjid bakal pangpayuna ngajajar tiasa lebet ka surga anu posisina langsung ku Rasul dipimpin barisan pertama. Itu orang-orang yang suka istiqomah salat berjamaah terusus bagi laki-laki. Aya nu menyepang kunci surga kayak kan ayeuna teh Rasulullah Ibu. Nupang pertama miftahul jannah teh ku Rasulullah dibuka. Walaupun ayeuna Nabi Idris tos di surga Nabi Idris mah. Ngan ke tetep hari kiamat mah dikaluarkeun heula gitu nya. Rasul anu pang pertama-pertamana masuk surga. Taca-acan aya Rasul mal aya nu ieu. Keku Rasul barisan-barisan Rasul dan para nabi, kemudian umat Rasul, orang-orang sadayana, teras hadituna umat-umat nu sanesna. Tah jalmi nu sok salat berjamaah di masjid mah salian engke dipermudah masuk ke surga, si masjid jadi penolong, jadi kendaraan di akhirat engke. Kadieu menjembatan Siratal Mustaqim teh mudah dianterkeun ku Masjid Al Amin. Sok sanajan urangan sababaraha menit contohna salat berjamaah di Masjid Al Amin ngelehkeun aktivitas urang di luar tapi ieu ngajadikeun saksi Ibu. Sok sanaos leutik ieu, da teu dipilih leutikna masjid mah. No penting orang tiasa ngamanfaatkeunana ibadah di masjid ulah izin pada kaya masjid kieu ge. Penting berjalan di dia, berjalan sholawatan, berjalan pengawasan, berjalan salat berjamaah yang akan memberikan salah satu keberkahan yang ada di kampung Sapan ini. Di antaranya ada masjid, bersyukur mata orang sing caket jeung mas ditakmirkeun masjid teh kunaon? Ku salat berjamaah, ku pangawasan, ku maca Quran, ku zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Di masjid, terutama para bapak, para pameget kitu nya, laki-laki. Nu terakhir dijamin masuk surgana. Hati-hati Bapak, dina salah sawios tafsir aya jalmi nu salat ternyata lebat kana neraka sok sanaos berjamaah. Terus dibahas di payun. Meureunnan sesuai dengan surah Al-Maun fawailul lil musallin. Meureunnan salatna salah, salat berjamaahna salah. Salah naon hiji niatna? Niat salat berjamaah teh lain karena Allah. Da urang lebat ka surga teh ku rahmat jeung karidhoan Allah. Sanes ku salat sawarosna mah ngan salat ngajadikeun wasilah urang kenging ridho sareng rahmatna Allah rahimna Allah. Sanes ku sukang lantaran ibadah urang tapi tengah jadikeun wasilah hungkul sukang lantaran gitu nya. Hakikatna mah tetep Allah masihan ridho sareng rahimna Allah. Eta dina perkawis urang ngalaksanakeun ibadah salat berjamaah. Nu kadua kade ilmu salatna dipake tadi
rukun syaratna berjamaahna dianggo. Lamun mah teu dianggo urang apal kana ilmuna tetep eta salat ngajadikeun wel nyaeta cilaka lebet kana neraka jahanam jurang wel anu aya di neraka jahanam. Pikeun saha? Pikeun jalmi anu sok salat berjamaah di masjid. Geuningan bahaya geuningan. Aya dikasih pahala ternyata aya ancaman lamun salatna teu leres. Teras anu katilu lamun lalai oge. Tah ieu nu paling parah mah. Embung we ke salat di masjid teh. Di imah we dan hoream. Alasanna hoream. Kecuali lamun teu damang, panyawatna memang parah, teu tiasa angkat ka masjid, terus dipasihan ku Allah teh badai anu begitu besarna tanapi hujan gede nu nyebabkeun urang teu tiasa ka masjid, tah eta mah rukhsah mangga di non di bumi oge. Kan tadi sunah muakkad nya teu kenging ngalawarakeun kana syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun sunnah muakkad. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan para bapak anu aya di dieu mah termasuk ge para ibu ngamotivasian ka suamina masing-masing kanggo ngimutan salat berjamaah teh kacida ageungna pahalana jeung diparentahkeun ku Allah. Mangga ibu ayeuna posisina sok saling memberikan dorongan satu sama lain. Ulah ngan saukur ngamotivasian teh dina milarian nafkah hungkul. Bapak sing rajin atuh ngan duit teh. Aya salatna teu ditaroskeun, aya salatna teu diperhatikeun eta bahaya gitu. Justru orang harus saling mengingatkan dunia dan akhirat. Dunia da geus kawajiban caroge milarian nafkah mah. Ayeuna akhirat oge saling mengingatkan supados naon? Supados kita ngajodoh deui di akhirat. Ari saiman ari sapupu mah lamun teu saiman urang getol ibadah tos ngingetkeun mah teu jadi dosa. Lamun teu diingetkeun masing-masing maneh-maneh we urang-urang tah eta nu bahaya mah nu disebutna dayus teu kenging. Omo pameget mah kawajibanna luar biasa. Lahir jeung batin teh ngapkahan lahirna jeung batinna teh termasuk iman ilmuna teh kewajiban menjadi caroge. Kan susunana kieu ibu. Lamun caroge mah kaidi kewajiban nurut ka Allah, ka Rasul, teras ka orang tua. Ibu nu jadi istri kewajibanna ka Allah, ka Rasul, ka suami baru ka orang tua. Matak sing nurut ka caroge teh. Gitu. Ka suami heula satacan ka orang tua gitu. Karena kewajibannya beda. Ari tos nikah mah pindah kanu jadi caroge. Ari caroge ibu mah ka orang tua heula nembe ka istri. Kade ulah jadi susis banyak suami-suami takut istri gitu. Saruakeun nya da tos nikah mah tos nikah mah sepuh teh gaduh dua. Gaduh cati-cati istri oke sepuh urang kudu saruakeun. Ngan sifat adil di dieu bukan berarti harus sama ibu. Bisi ari mertua urang mun kabutuhanan lebih besar, ari kolot urang mah datos mampu tah eta beda. Dalam artinya sarua di dieu kedah adil. Ulah ayeuna masihan teh kolot urang we ari ka mertua jeung ka ibu orang tua istri teu termasuk dina ngadoakeun sami. Urang ka mertua oge terus parupus tetep kewajiban bapak ngadoakeun sabab eta teh sepuh urang kene tos jadi orang tua lamun tos kaikat ku pernikahan terkecuali lamun teu nikah maksudna cerai eta mah tos beda deui gitu teu kaikat ku pernikahan. Hadirin rahimakumullah, kumargi simkuring aya acara satu sisa bilih aya pertarosana mangga. Mangga. Ustaz ya itu maros. Mangga Pak. Tahu sepuh papungkurnya nu amanat ka putra. Nomor kahiji cenah kade urang lamun aya gugujurujan jeung tatangga tah ulah dipake dendam, dipake sulitan kita cenah dosa urang teh ka batur. Mohon leres. Tah tuluy deui nu kadua lamun urang boga hutang teu dibayar eta moal sajan salat sajan kumaha moal diterima ku Allah teh. Leres. Tah anu katiluna Hilap. Tos dua we banyak. Jadi sanes nama siapa sanes sanes tapi leres teh memang leres Pak gitu. Ternyata hubungan antara manusia dengan manusia itu sangat diperintahkan oleh agama.
hablum minanas. Sebab dina tadi salat berjamaah teh tidinya teh aya hablum minanasna. Urang kenapa Rasul atau Nabi Allah sunnah muakkad atau mewajibkan salat berjamaah bagi laki-laki khususna? Karena setelah salat berjamaah urang teh simbol aya assalamualaikum ngalieu. Berarti urang saling bersosial didinya. Aya hukum persatuan didinya. Berjamaah itu kan banyak jadinya. Tapi lamun posisina orang bermusuhan leuwih ti 3 hari bahaya Pak. Alim akur gitu. Ta eta menyebabkan orang ibadah teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amun panangan sasalaman ari hate ngariuk. Tekeni eta harus di luar dari hati orang. Eta mah berarti munafik. Munafik teh nya dina hatena mah moal moal lieu, tapi katingali dina jasada mah diganu heueuh gitu. Hak gitu teu meunang. Iya. Eta harus sayanggalna Pak. Apalagi sudah usia 40 tahun ke atas biasanya sok sulit. Tekenging. Deras kan? Eta teh berarti gado panyawata teh keneh, gado dendam. Ngan meureunnan. Salam tempel. Salam tempel. Kengingnya. Terus berkaitan sareng hutang, Rasul tidak berani menyolatkan jenazah kalau masih punya hutang. Sabab mal ditampi ku Allah. Ngan di dieu aya kewajiban ahli. Maka si ahlina wajib menanggung hutang keluarga anu ditinggal anu ninggalkeunana. Lamun mah ceuk paribasana apa? Ibu dina pelaksanaan salat jenazah nu dicontohan ku Rasulullah sebelum disolatkan ada istihlal sama istirdo. Si imam teh sok atanapi wakil keluarga berdiri heula ngumumkeun. Bapak Ibu nu hadir dina ieu tempat bilih gaduh hutang sametan ka ieu jenazah mangga simkuring salaku ahli keluargana siap nanggung waler kana hutangna. Maka lamun tos kitu, tos aya ijab kitu berarti mayit tos teu gaduh hutang. Sok sananjos ieuna gaduh hutang. Lamun mah ceuk paribasana poho si jenazah teh kana hutang kaburu pupus ta eta ibu kedah tarapti Bapak. Dina perkawis hutang dina surah Al-Baqarah sunnah dicatat teras posisina urang nu ngagaduhan digaduhan hutang diemutan. Sanes ngan saukur istilahna nagih bari cerewet tapi kedah aya istilah kewajiban mengingatkan itu hukumnya wajib nagih teh wajib kade nagih wajib da meureunnan keur kabaikan nu jalmi nu hutang kecuali anu hutangna apal posisina ieu mah jigana mal kabayar geus we ridokeun we sodakohkeun lamun bener teu tiasa mayar eta jadi pahala ibu bapak gitu nya terutama kade para ibu bilih anu sok nganjuk kredit dan sebagainya ada ya teh dicatat oge di ibu dicatat di tukang kredit dicatat catat pilih pokok dua nana gitu. Kan aya ieu nya aya administrasina me ieu me catat ibu tenan naon diemutkeun Bu komo pas apal informasi pupus udah keka keluargana carioskeun aya buktina ta catatanana wayahna ibu da teh ageng hutangna maka si jenazah ahli waris sadat can dibagi waris sok salamatkeunlah hutangna eta si jenazah warisan teu kenging waka dibagikeun lamun gaduh sametan si jenazah ieu mah teu gaduh warisan teu gaduh pokona namanya panginten kewajiban orang tadi supados jadi sedekah daripada bahaya kanggo jenazah meunih keneh diikhlaskeun eta jadi pahala kanggo urang makanya hutang itu wajib dibayar al ajalu minasyaiton bercepat-cepatan dari bagian setan kecuali membayar hutang harus segera da terus numpuk masuknya ibu wah gede Korea main oke nyaah gajihan menikah balanja dan sebagainya gitu. Nah itu dina bab hutang mah memang wayahna ibu saalit oge 100 perak ge jadi gantar kakaitan jaga di akhirat. Matangna saling mengingatkan terutama ahli keluargana sing tarapti ningali sepuh-sepuh teh bisi poho bisi tos pikun sok tanya atanapi catatan-catatan kata tangga bila aya hutang kontrogan hiji-hiji itu langkung utami ulah izin da eta kewajiban menjadi ahli anu ditinggalkeun eta panginten banyak mohon saja saya kieu Ustaz ayeuna ye anu
keluargana buatna. Kon ku abdi dibayar tapi teu dibayar tak kumaha keur Tos jadi tos bebas. Maut kan tos ditanggung ku ahlina. Tapi teu dibayar. Nah, eta mah kembali deui ka ahlina berarti nu bertanggung jawab. Mohon. Komo si mayit tadi gaduh warisan. Eta luar biasa berarti. Posisi ahli waris sebelum bagi warisan kedah ngamayarkeun hutang heula. Oh, ada tos aya si ahli waris. Nah, eta matak nanya, kudu inget kana hutang teh di dinya sateuacan pupus teh kudu berwasiat gitu nya. Wayahna emak teh gaduh hutang di bank teh bayar. Ai di bank mah kan biasanya lamun pupus sok dianulir. Asuransinya, ya asuransi jiwa. Tenan naon eta mah udah ada kesepakatan. Jadi lunas berarti ketika meninggal dunia berarti lunas. Ngan ulah api-api mawa surat kematian dari desa ka bank ya padahal can meninggal aya kan kasus kitu. Aya ngalunasan ka bank api-api mau. Teu meunang kadenya. Teu kenging eta penipuan. Manapun bapak mah 10 tahun sekali sok ditaruh sekali cenah bisi barokah hutang. Sok ngaromong budak dibayar. Nya kedah kitu. Kedah kitu teu kenging urang put kitu nya artinya lepas dari tanggung jawab gitu. Eta panginten mangga sanesna? Tos. Oke. Mohon. Dua imam maksudna nu khutbah eta nu imam eta. Sanes anu khutbah. Sarasna teu sawios. Sarasna teu sawios sabab teu ngajadikeun bagian tina salah sawios syarat urang berjamaah dina salat Jumat gitu. Jika kawas Idul Fitri Idul Adha kan sok kitu nya anu imamna ieu nu khutbahna ieu gitu. Terjadi masalah ngan kautamian dina salat Jumat mah sayana memang posisina eta-eta keneh khutbahna. Kecuali posisina darurat. Darurat gitunya ternyata si khotib teh geuningan suarana teh aku khutbah. Tah eta mah kenging da darurat gitu. Soalna beak khutbah jadi bikeun kan. Heeh. Doana itu doana tuh sanes. Kan Jumatan mah seresan jarang. Jumatan manu kusim kuring kalaman pasti setiap khutbah pasti imamna eta kecuali Idul Adha Idul Fitri biasanya sok aya bagi-bagi. Lamun di suat model sim kuring kan di komplek aya 2 ustad teh nya sok saling berbagi we da ngahargaan gitu. Ngan Jumat khutbah Jumat tetep gitu. Kecuali tadi ruhsohna si khotib biakeun sora ternyata jadi imamna aya di dinya nu tiasa mangga eta mah. Ngan ulah diniatan ti awal urang bagi-bagi we nya. Amplopna ke bagi 2. Eta ulah diniatan kitu nya. Ustaz apa termasuk patokan ganti sholat Jumat khutbah teh kan luar janten pengganti. Saya nama imamna memang eta-eta keneh. Saya nama. Dan memang jarang dina khutbah Jumat mah bege karek nguping gitu seperti gitu. Kemari Di dia di Nah, itu teh sarasna mah tetep sangan kautamian hilang gitu nya kautamian. Jangan pan eta penggantos pan dina khutbah teh penggantos sanes. Mohon khutbahna imam eta hiji benerna ya. Kautamian nama gitu. Bagi amal. Eta pangintennya Ibu. Eta naon kitu mah. Dina naon sarasna mah kautamian dina Jumat hilang. Tapi duka lamun anjeunna memang aya gaduh dalil nyalira gitu. Biasa. Kemarin ribut gujul teh nya. Sabarana kareng marenya. Kecuali sim kuring pernah di dia ada solir waktos almarhum sanodo Pak Jaya gitu. Eta pernah di dinya anjeunna kan tos seput di bayantenya nuju khutbah mah ku anjeunna pas ngimaman ku sim kuring. Tah eta mah darurat beda. Da eta mah tos sepuh. Tos seput di payung nuju masih kena jumenang almarhum. Eta berarti kewajiban DKM mengingatkan gitu nya lamun terjadi kitu deui nya wayahna posisina ari dua-duana masih mah nya ku saurang we lah gitu. Atos aya tugasna masing-masing. Abi wae kitu seueur jemaah kamari nasana dua anu kan kitu urang taos ngan di sauningan sim kuring dina dalil memang terjadi masalah teu ngabatalkeun karena salat Jumat gitu. Ngan kautamian salat Jumat nah hilang. Kautamian dina salat berjamaah. Eta unggul kitu nya. Mohon. Eta panginten panya. Mangga sanes deui? Eta nu tadi saya. Mana? Jadi keutamaan eta teh anu tadi yang diterangkeun ku hadis Rasul nya. Hei, ayeuna teh ulah mere salah, ulah ngajawab salam ka jelema Yahudi. Nah, eta diterangkeun Yahudi teh.
Jadi maksud Yahudi dirinya orang yang posisinya memang beda iman dengan kita. Apakah katakanlah non muslim ataupun orang yang kafir, orang yang murtad. Kenapa? Karena salam itu kan hakul muslim alal muslim. Kewajiban antara orang Islam dengan Islam kembali. Dengan orang yang satu akidah. Maka ketika orang di luar Islam, kita tidak boleh mengucapkan salam. Tidak sunnah, bahkan dilarang hukumnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum itu kan doa selamatan. Kalau orang dengan orang Yahudi mah ya selamat pagi. Tenang naon sapa mah. Sapa itu kan kewajiban sesama manusia menyapa. Apalagi orang Yahudinya atau orang di luar Islamnya dia damai dengan kita. Punya kewajiban, masih ada kewajiban antara hubungan sesama manusia. Nyapa mah wajib ulah. Apa itu mah orang muslim antepkeun we tetep, Bu. Tapi kalau saya mau pun ayeuna dibatin assalamualaikum. Tah eta mah beda deui. Oh gitu. Eta mungkin karena kebiasaan adatnya. Orang tekeng dijawab waalaikumsalam. Tekeng dijawab waalaikumsalam karena doa kembali lagi kan. Nah, mun tiasa mah nya jawabnya kumaha ulah waalaikumsalam gitu. Islam. Ya, bisa. Aya dia bisa baca anu tara Islam mah assalamualaikum jadi ngahargaan kalau Islam. Saha Rasul kita orang Yahudi teh gitu kan. Kita teh orang anu ngadangu agar umat Islam berjamaah ke masjid. Oh, salah sawiasna mungkin eta. Nah eta. Ya, jadi pandangan dina hadis nu dicarioskeun ku Pak Ustadz tadi nu ditaroskeun berarti yang dinamakan dengan orang Yahudi itu mungkin secara maknanya. Jadi orang yang tidak mau sholat berjamaah ke masjid termasuk bagian dari orang yang disebut dengan orang Yahudi gitu. Karena memang posisina nu dikatakan Islam teh ulah sapertos kamari, Islam teh ngan saukur namina unggul. Orang-orang yang ketika tadi berkumandang azan dan datangnya iqomah menunjukkan waktu sholat di masjid berjamaah, ternyata dia tidak datang, maka seperti kelakuan orang Yahudi. Itu diperumpamakan seperti itu kalau hadis yang ditanyakan oleh Pak DKM atau nanti dibahas tadi. Orang berarti orang yang posisinya nggak mau berjamaah ke masjid itu sama dengan posisinya orang yang di luar Islam, berarti orang yang Yahudi. Bisa eta simbol tina hadis. Berarti sanes nunjukkan karena agama di luar Islam, tapi orang Islam yang tidak mau sholat berjamaah ke masjid sama persis dengan orang non muslim Yahudi. Eta panginten banyak. Ya, ya. Atau sekapnya abi pilih di antosan aya peryogi. Baju teu wakayeuna harusna. Baik harus Bu. Catat baik kayaknya. Panginten itu Paknya Bapak, mangga orang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga atuh. Masalah tetepan berjamaah di masjid. Kan habis keluarga taralah sih. Mohon. Tapi di bumi mata. Berjamaah sholat gitunya. Saya nama memang caroge atau napi putri pun anak ibu saya nama ke masjid. Kecuali lamun posisi memang darurat hayang ngadidik, contoh hayang ngadidik ka contohna ka istrina atau ka saudara-saudara perempuannya sholat ayahna dasar kuwi ku kulincu yeuna imam nate. Tapi belum dengar teh naon. Tapi terus pasti yeuna. Itu pasti terjadi masalah gitu. Da kedah ku pamegat kan lamun jadi imamah gitu. Dacan balik kan. Dacan balik tapi bacaana tos ieu mah biasa. Alhamdulillah di tos dilujud. Ai SMP mah tos kalabat kana etang mendekati tamyiz kan, balik gitunya 7 tahun ke atas mah sudah bisa. Lamun posisinya teu aya di pamegat kecuali anak di atas 7 tahun. Apalagi posisi bacaan ayat Al-Qur'annya sudah bagus itu. Pasti secara cuman mungkin kekurangan. Ya, itu masih biasa. Ngan saya nama memang berjamaah ke masjid. Keur anu berjamaah di bumi mah. Oh iya. Bisa disebut orang Yahudi. Orang Yahudi teh wajib dah ahli ibadah. Hari kali-kali mah terjadi masalah ngadidik contoh ngatik li taklim. Mangga ngan teu kenging dijadikeun kebiasaan di bumi gitu. Itu paling banyak. Atau sekapnya. Oke, pertarusan pikir masuk loba. Ayo neng. Mohon dia ayat tahlilan itu.
asal sektor upami teu aya mah Maju jadi imam. Lamun aya makmum mah nyawayana saurang jadi imam. Dari salat duhur asar makan sir nyapanya. Salat duhur asar mah sir teu ka kuping suara. Urang teh da teu aya imam maju keneh ngawanikeun sorangan. Diajar. Aya nyalira mah dianggap salat berjamaah lamun di masjid Pak. Pahalana luar biasa. Da malaikat sareng jin ikut salat. Ikut sholat di masjid itu. Iya mah seurang gitu kan. Sholatna teh magrib we lohor asar. Tara aya ka masjid. Pak Ustaz teh aya asar jeung duhur. Di itu mah aya. Matak jadi dia anu aya posisi dia model bapak ya sok we janten imam teh jadi masalah. Ajak babaturan, ajak tetanggi gitu. Nya lamun berani mah libur tah Sabtu Minggu nah tara aya ka masjid teh ditinggalikeun si jelema teh. Can aya nu siap jadi imam. Itu teh magrib we. Iya, saya gitu Pak. Taya nu ada di dieu teh. Aya Aceh ada. Nah, saya nya mamuna teh anger we. Nah, itu Pak kata. Eta jadi Atas mainannya orang tutup doa para ibu berapa sadaya. Mudah-mudahan ke nu can puas ku pertanyaan mangga diPR-keun ke nya diPR-keun catet mangga insyaallah urang bahas deui akan tenan urang bahas deui jeung naon loba wakasannya sebelas kumaha Berangkat doa kalau Subhanahu wa taala mudah-mudahan segala pemaksaan urang sadayana dijawab Allah Subhanahu wa taala terutama menuju tadarama sing enggal sehat sing daramang deui oge urang sadayana papangeun ka istiqomahan terutama para bapak dina ngalaksanakeun salat berjamaah ka masjid atanapi dulur-dulur urang sadayana Allahumma sholli ala sayidina Muhammad Allahumma sholli ala sayidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidan ya rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik Allahumma zam'ana zam'ana marhuman wa tabarrukan badahu masuman Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin as'aluka al-ijabah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillah